Menteri Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan Ngebrehken, pihaknya bakal Minangkatarekah geur ngaronjatkeun industri di jero negeri, Kementerian Perdagangan Republik Indonesia nyorang tilu hal. Anu kahiji numuwuhkeun pasar tepi ka makalangan ka Asia Selatan, Timur Tengah, sarta Afrika. Anu kadua, Kementerian Perdagangan ge nyieun perjanjian dagang sangkan tarif hambatan anu ayeuna bangga diliwatan bisa diungkulan salasaijina ku jeung lengan tollway. Sarta nu katilu, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan nandeskeun pihakna sateka pola ngadalikeun impor anu dibanan bea asup 100 tepi ka 200% keur sawatara item kawas produk kecantikan, sendal atawa sapatu, baju, tekstil, TPT tepi ka keramik. Dina nasnasna eta hal teh diebrehkeun dina kagiatan KKJ PKJB 2024 di Kota Bandung sawatara waktu katompernakeun. Yang ketiga kita lakukan tadi mengendalikan impor agar tidak mematikan produk-produk industri dalam negeri. Itu kira-kira. Pak, ini ada festival teh juga, Pak. Ya, dia masuk 1-2 hari ini kita akan kenakan ada yang 100%, ada yang 150%, ada yang 200%. Total ada berapa itu, Pak? Banyak, ya HS-nya banyak sekali. HS number-nya banyak. Ada beauty, ada alas kaki, ada pakaian jadi, tekstil, TPT, kemudian keramik, udah. Rata-rata berapa persen, Pak? Dia maksudnya rata-rata berapa? Kemungkinan rata-rata di atas 100%. Pak, ini festival teh, Pak. Karena kita kalau dibanjiri begini, tentu kita kan bisa collab, industri UMKM kita, ya. Masih cek Zulkifli Hasan, pihaknya geus nyieun surat keur nyampurnakeun aturan ngeunaan bea asup kalawan target pungkas dina minggu kahiji bulan Juli 2024. Budi Hartati, Bandung TV.